saeutik pagawean manusia aya nepi ka sadunya ku pagawean eta jelema bisa hirup deui. Naon si Edison? Sabaraha juta urang anu bisa manfaat tina eta ladang mikir manehna? Tuh, Edison. Naon agamana? Deui. Geuning dipake ku sia? Naon? Eta saana listrik? Nu dianggap kafir ku sia teh. Dianggap Yahudi depanku. Tapi heueuh jeung. Sia teh lain saung ngiuhan aing, dia teh dijadikeun teh tina saung, nya eta saungeuk. Saungeuk. Saungkeun. Tina nikmat nu sakeudeung sia teh. Nah, kudu dibejer beaskeun sia. Tadi dinya harita teh dunya teh keur genjlong. Budahan batu teh. Beye. Jarum sapotong dipake ngajerumat jagat teu sangka kieu jadina. Tahar ditu. Eta jarum sapotong eta jagat di jarumat. Jarum sapotong dipake ngajerumat jagat teu sangka kieu jadina. Jorang teteh. Oh. Naon teu tina sakitu? Heeh. Kakareka hati. Hayu bener kakareka. Heeh, ye. La ilaha illallah. Mah. Kakareka hati sia teh mah. Baru terlik ka jarum ampun, ye otak nu bi ka kitu. Lain mere kulat-kulat teh otak teh. Matak diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur teh kitu. Yang matak cekuring Quran ulah dileg-leg ge. Ieu mah diremus. Karek maca taun asa geus nepi. Asa geus pangsuci. Heeh, pada jauh keneh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Heeh. Heh, pan kitu. Heh, can nepi teteh. Can nepi ka mana? Kana amal. Pan a'udzu billahi teu a'udzu billahu. Alif lamna ge alif lam li jinsi. Li jinsi. Hartina tuduh kana gawe. Buktikeun nagawe aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk karek hartina eta mah harti wajib migawena kumaha salahna nyalindung teh jeung ka saha nyalindung teh ya ka Allah naha make nyalindung ka Allah heudanya da nu kagunganna kana naonana nyalindung teh tuh pan loba tah kudageun teh kada rahmat da pitulungna. Nah, apa nanya lindung? Naon itu? Sabab dari godaan setan yang terkutuk. Saan dikutuk? Setan, kusaha, kualo, iraha. Nah, setan menikah terusan. Kada kudu tamat, atuh. Ulah ngabuntut bangkong ya, mau mah. Kudu nepi ka mata holangna, atuh. Buana we, mah. Timalah, mah. Tak kitu Pak. Eueuh ieu teh. Ya kudu kudu tanggung jawab. Heeh, aing teh nyalindung teh ka Allah dari godaan setan yang terkutuk. Saha nu terkutuk teh? Heh, nu terkutuk setan. Ku saha dikutukna? Walo piraha? Baheula. Baheula kumaha? Apan aing teh percaya kana keterangan baheula dina nalika para malaikat di piwarang sujud ka Adam. Heeh, kabeh sarujud. Ila. Angin. Malaikat nu hiji anu teu sujud. Saha? Heu malaikat. Malaikat. Malaikat musyarofah. Heeh. Terus tidinya meunang gelar manehna sia urang? Naon? Ablasa. Bedegong. Jadi hartina ablasa teh bedegong. Iblis ka dina. Heeh. Kitu. Jadi bisa dikutukna walo baheula baheula ari ayeuna cing nya dikutuk keneh ku saha walo nah aya Allah dendam blok ya itu di apa lain kuring mah nanyakeun aya Allah munek-munek aya Allah munek-munek teu baheula nepi ka ayeuna ngan ngutuk terus aya setan menang saha menang Allah
Nah tuh nggak sewek kena air di kutuk terus mah. Eh, musyrik ya. Oh, kafir. Ya, siapa? Di podaran kau sebab jihad ini. Siapa jawab apa ke? Ya, kerdih. Khawatir kukuk, khawatir kukuk lupa dok. Aisyah, ya. Berarti lah mungkin itu keterangan tidak salah. Kau nyalahkan keterangan dah beri maka akak. Heu aing teh nyalindung kana tina godaan setan terkutuk heuh saha nu dikutuk teh heuh setan heuh ari ayeuna dikutuk keneh heuh usaha walo nah eta Allah terus-terusan kitu ngunek-ngunek kumaha jadi lieur teh heuh eta nu matak agama mah lain keur nu lieur keur nu mikir kumaha tuh kata-kata na atuh grepe abdi nyalindung ka Allah dari tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat saha tah setan ta eta akat teh ka setan wae salah larap basa mata kudu apa kana hukum basa ge mah tuh Udin dagang bonteng Udin dagang bonteng dibeli ku Ubro bontengna teh bontengna Ubro geus boga bonteng meunang meuli ti Udin tuluy ngarujak saha teh Ubro teh geus didahar ku Ubro Ubro nyeri beuteung alatan dar bonteng nyalahkeun ka Udin teu da Udin mah nu dagang tah kitu. Jadi eta Ubro nyeri beuteung teh alatan dahar bonteng, rujak bonteng. Lada teuing meunang meuli ti Udin. Dek disalahkeun Udin, moal ada si Udin medagang. Ceuk Udin teh meureun naha dak beri medagang na maneh nu meuli. Heeh. Hayu kitu kumaha teh maksudna? Dari godaan setan yang terkutuk. Setan nu terkutuk teh setan. Ta eta ka mah setan deui. Naon eta urang? Aing sok geus lieur teh dikadek ya. Aing teh bari amak. Teka pikiran ya. Dari godaan setan yang terkutuk data. Sing aya banyakkeun geus ah lieur ya. Godaan setan. Nu ngalantarankeun terkutuk teh. Ceuk setan teh naha da aing medagang? Tong nyalahkeun ka aing. Da hak aing tah mah. Grapek debat jeung setan diajar. Minangka we kuring setan. Kuring teh mawa dagangan, dagangan kuring teh sirik, pidik, jaya, kaniaya, iren, parasten, dudupak, rumpak, ngupat, simuat, ujug, ria, takabur, nyaci, maki, siksik, melik, tekaupan, tepayaan, pedit, sap, jahe, buntut, kasiran. Dagangan kuring, setan. Bade ye, tak aka, manusia, boga hak di, naon, nyahan, dedehan, welasan, asihan. Kuring dagang ka aka. Cekuring teh bade sirik. Bade pidik, bade ngewaan, bade puak paok, dihakan tak waka. Saha nu terkutuk teh? Nah jadi aing ini. Oh, eta. Make nyalahkeun setan naon teh? Eta jadi aing ye. Oh, kudu katelebokan meuli. Heuh, yeuh nu mata kudu make polo ge kitu ngaji. Dak hak urang mah nyaahan atuh naha sirik pidik diakan paka eta nyaaka nu jadi terkutuk teh dari godaan setan yang terpuut nu matak teh ge nya la ilaha illallah rupanya eta tak ulah kagoda nuhun wala sawangsuna oh ya euy waudu billahi minasyaitonir rajim teh karek basa eta can dihartikeun sabab nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia teh basana moal aya di nu bakal apal kana basana bangsana
kanu mata kudu apal oge cinga budaya teteh basa urang teh ulah gengsi lumayan aja dong di komplekmu ngomong bahasa Sunda hehehe nyiniran aing ah lumayan aing sok ka komplek among cicing di bumi asli rembung udah ka komplek gimana nama dagang sayur kudu tamat deui jeung ngaji teh. Pogo we. Ulah sumogol bahaya. Hayu bismillahirrahmanirrahim, oh, bahasa Arab teteh. Sok pindahkeun kana bahasa urang dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Maha Penyayang. Karek Sundana. Da bismillahi, teu bismillahu. Kana ya Allah, ya Ilahi, ya Allahu. Nyeur deui wae euy. Heueuh, lamun hitung-tungna teh kana gawe. Mode inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, teteh butuh gawe. Heueuh, aya nu maot pan. Lain aya nu maot wae. Sok hartina, asyhadu an la ilaha illallah, mulang ka Allah, tak kitu. Kumaha prakna? Heueuh, aya nu maot teh inna lillahi wa inna ilaihi kitu. Tah salah teteh lain kitu wae. Kumaha lamun aya nu ngabetong pasaran jauh inna lillahi weh teu nyaho pasaran mah dek diomean. Jadi asa ti Allah ngulang ka Allah, lamun urang dek neungeul batu ileungeun geus ngangkang, inget coba kembali ileungeun kepada jalan Allah tong tulus, genti ulas asih, ta eta migawe, da mulus nu kitu sok. Lamun urang dek ngagarong tong tulus keun bae karek niatna mana can dicatet prakna nu silaka mah oh kicunya coba kembali kepada jalan Allah setiap saat dek niat goreng dek niat kumaha oge oh kembali kembali ayatnya dengan nama Allah yang murah misalnya yang cuma dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Maha Penyayang aka ngadunungan kadawala cepot ngadunungan kadawala cepot sangsara kuring jelema beunghar asileng kana ngadunungan ka dewek ah sileng dewek beungharna oh jadi atuh lain kitu-kitu wae mung nya lain pilaki karek ngalamun oge geus sirik Eh, dapat contoh kan bahaya, ternyata kurang mah. Mau nggak ini ibu sangsara? Nyak di sangsara. Mau beli sapi rakyat. Eh, enggak tuh. Cepot teh jelema beunghar bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah tak kuring karek menang beja. Beli mobil, kamu dia bawa mobil tak? Oh, gak. Dina teras porsi jungklit jungkedang teh kelempung kelempung udud sampurna asiknya rame-rame ijo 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 beunghar we beunghar pemajikan ada gelis gelis kudu dipuji kan panona hiji gelis apa gelis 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 montong nyindiran tetangga dekat. Pamajikanna opat cenah gareulis. Opat pamajikanna gareulis saroleh. Alhamdulillah. Dawala teh jelema heureut pakeun pusat bahan dieu tuh ragap teu aya. Kuring datang ngadunungan ka cepot. Ku cepot bongan cepot teh welas asihna gede dina hatena kuring ditarima sagawe-gawe kuring didinya hiji mangsa kuring teh dititah lagi sabab cepot teh ngahutangkeun ka Semar. Semar teh teu lain lain bapa aing lain deungeun-deungeun deungeun-deungeun kaibaratkeun biasanya we deungeun-deungeun nya deungeun-deungeun sok titah kuring nagih. Hei, dola. Pang nagihkeun ka si Semar euy.
Teteh bak lain, lain di mana dongeng, lain di mana? Lain. Matur coba. Minangka. Siapa bisnis Martin yang buka hutang? Ayana siapa bayar bayar? Ini Dawala. Dawala teh nggak dulungan kak, cepot. Ku cepot di tita. Ini Nadawala dengan nama saha. Dengan nama cepot, bagus. Ucapanana nurek ditepikeun ucapan saha, ucapan cepot. Sabab dengan nama cepot. Halus. Lengkahna lengkah, lengkah cepot. Maksudna maksud cepot. Lempang dengan nama cepot. Sabab cepot teh maha welas maha asih. Hei Dawala, aya awewe ngagupayan. Dawala bogo. Sabab keur diuk dina golodog pingpingna ngajorela. Si Dawala mengkol jadi lengka saha. Lengka awewe. Nah. Diheureuyan ku Dawala, jekuk Dawala diteungeul ku salakina. Balik deui ka dieu. Nah, sia dititah ka Semar jadi ka awewe. Goblok. Kitu pan. Tibatan meunang pala kalah meunang palu. Nya. Aya pitulung. Heueuh. Kitu. Aye dina hate dengan nama Allah yang Maha Murah Maha Kasih, naha dina hate bedengki aye dengki dengan nama saha? Setan. Nah, apa tongong-tongong? La ilaha illallah. Jadi dengan nama Allah tetekadna ucap lampahna ulah leupas tina Rahman Rahim, ulasan asihan. Heeh, la ilaha illallah. Mati mun mati. Da ieu mah dijieun doa wungkul ari hate tetep dengki. Aing ngaran-ngaran doa. Doaan yadi yadu unu jadi unu dirinya ulah bimana menta lamun aya unpuni astabjil lakum tapi pengabdian sabab memeh wa iya kana stain iya kana budu heula pengabdian heula sok cing sasan sosok oh jadi lamun tina dengki mah eta teh dengan nama setan haa paingan cemaran hati lumatak ulah dirijen doa wungkul atuh ai doa wungkul mah melaksugan di tanah lamun di cebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Jelas. Teu saluhureun teh sahana pun ninggal mumeul. Ada. Aya eta. Nuhun euy. Nuhun sawangsulna. Disangka. Si Dawala cuma ngaji na sia teh. Apan Asep Wawan Curug Canung. Beres. Aja Asep. Alah. Naon akang? Gusti, Suci Gusti Prabu. Kula. Ka dieu ye leres jalanna. Kula. Duh, bahaya. Aduh, pot. Bas. Gang, ya musuh. Awas, siap. Siap.